بسم الله الرحمن Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sayyidil amin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Salatu wa salaman da'iman mutalazimin ila yaumiddin. Amma ba'du. Faqad qala ta'ala fi mahkami kitabihil mubin wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'uuni astajib lakum. Ayat. Sadarajana ieu pangaosan ditutup doa. Ieu teh 4 jam, ieu teh geus jam 12 manggung. Teh ya, berarti kantun bubar berarti geus jam 12 mah. Karunya kapangan teh geus ngaliwat jam jangkep ya. Namun sate acana panginten rehna urang sadayana sami ngumpul ngariung dina ieu waktu sareng dina tempat teh nuju di paparinan nikmat anu kalintang pisan ageungna nyaeta tiasa nyungkingan kana ieu pangaosan. Dasarna panginten sehat jasmani sareng rohani. Sehat jasmani biasa songking ka dieu didorong ku sehat rohani, nyaeta sehat rohani nganggo dasar ku keimanan. Upami nganggo dasar ku keimanan tidak mengenal tuluh berenya capek tuluh teu aya lantaran kadorong ku kapayunan ku cinta terhadap agama. Lamun urang geus kapilan ku cinta terhadap agama, tangtosna tunduh leungit tuluhna capek leungit, capekna cara contoh cintana nyisaniah kajang usuk. Kapan poho karana naon teh? Poho kana dahar, karena ngaleueut kana sare. Tuli bayang-bayang teh eta nepi ka cintanya urang. Lainna urang cinta kana agama parantos ngalangkungan jam 12. Cinta kana teh. Untuk kapaksa henteu. Mudah-mudahannya dihampuran ngawadulna. Siga ada kapaksa beda jawabanana. Urang murid. Urang parantos ke paparinan yuswa didugikeun ngalangkungan sasih anu mulia nu bersejarah sasih Rajab kamari sibuk sadayana muslimin muslimat di setiap negara ngayakeun peringatan Isra Mi'raj anu berahlus sunnah wal jamaah. Beda jeung Wahabi Salafi tersepeun kana Raja Badrulan. Tuh di dituna cenah teh geus teh ka mana teh ka dituna. Teras deui di kalangan umat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah lain ngan saukur dina tanggal 27 sanajan di tanggal 1 nepi ka tanggal 30 ngageder lain peuting ngumpul pada tengah urang rojaban jeung rojaban belan teh sarolaksa. Kaberangan berenya. Karena kaberangan mah dikorowaan sebenarnya itu sadalam. Cenah ieu caritana urang didugikeun deui kana sasi Sa'ban. Sasi Sa'ban sasi anu dina eta sasi aya wengi disetorkeun amal urang nu hasil ti taun kamari nepi ka taun ayeuna. Ngan kacik urang teu apal, teuing alus teuing goreng catetan urang dina buku. Alus ya. Kantosna ari nu sae mah alus. Apabila awan mah pasti gopet berenya tulisan
tangtosna nu nami jalmi mah pantaran urang nu alusna aya nu gorengna aya da urang mah sanes rasul sanes nabi sanes para wali jalmi ya biasa ngan moal mungkin ari nepi ka goreng pisan teu aya alusna amun sababna urang balik iblis ngan sigana loba ting goreng loba alus loba nya loba goreng ya aku sing jujur garah gampang ngetrokna ya aku mah itu nu alus teh lain hartina nu alus tadina nu goreng ge bisa jadi alus asal narimakeun parantos narimakeun boga dosa ku Gusti Allah diperintah tobat tina dosa jalma nu bersih tina dosa sami sareng teu gaduh dosa bersih tanya mata kudu narimakeun. Mudah-mudahan catatan urang nu kamari teh kalawan padol Allah Subhanahu wa taala nu ditugaskeun ka para malaikat pencatatna nu disyaratkeun teh nu saena nu awana dihampura. Teras deui mudah-mudahan nu sami ngumpul ngariung ayeuna ieu ku Gusti Allah dipanjangkeun yuswa parat dugi ka tiasa ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan. Dina eta ibadah puasa sajabading ti kewajiban seueur pisan pasunatan sareng padilah-padilah nu urang kedah dilaksanakeun bahkan aya mataholanna ibadah nu disebutkeun Lailatul Qadar. Barade Lailatul Qadar. Mudah-mudahannya Lailatul Qadar dan teu ngalungih teh. Ngan 10 penting 1 likur, 3 likur, 7 likur, 5 likur, 7 likur, 8 likur. Berapa penting? 1 likur, 3 likur, 5 likur, 7 likur, 8 likur. 5 penting sok usahakeun. Ayana teh ngan satahun sakali teh. Kira-kira teu kuat usahakeun satahun sakali. Mun urang hayang meunang darajat anu luhur, tah usahakeun Lailatul Qadar. Sing hasil. Ayahna di namanya ulah sarare. Tapi geus sare teh, ulah sare. Titosna teh pantaraweh tu sare. Tugah jam 1 bengi memeh sahur, memeh nanten ibadah heula. Nu garaduh ti gawieun sareng bojo gawe heula marenya. Ari nu teu mah sok lah. Nya salat sunat tengah penting Lailatul Qadar. Eta teh ibadah nilaina langkung tibatan urang ibadah 1000 bulan. Hari 1000 bulan di sabaraha tahun? Coba eta sok 1000 bulan sabaraha tahun? Garaduh lain nyarap setan kepeng tah. Lain aya parenting itu teh setan kepeng. Garaduh teh sok pangetangkeun sabaraha? Nyamureun kurang leuwihna ieu nya. Bisi kurang bisi leuwih. Kurang leuwihna 83 tahun 4 bulan. Kurang leuwih dah. Pas dihitung teh geuning tetepat cenah pan dicarita teh kurang leuwih. Tah urang can puguh umur nepi ka 83 tahun. Nu aya ayeuna parantos sabaraha yuswa? Pangsepuh nanti kersana Al-Mukarram pun guru tinggal lindung tos 60 sabaraha? 60 banyak. Kersana jenengan Tegal Merak mah tah bedi teh mah. Benten bangsa 2 tahun mah sempren ganos dan kantos mun cara di sakola mah kantos sakola. Ngan ajeuna mah di kelas tapi pinter yeuh keur dikobongna nya. Itu kamop-mop lauk pinter. Amun itu benar mah dia makanya. Tapi caca Aisyah tadi mada sok popawok we sok mentari doana yeuh. Mata balik ke lembur masih badoge jadi kiai. Jajakan mau lauk kayak kamu lalu mau kuling gitu. Nah ya teh sa profesi sa perjuangan keresana Al-Mukarram nyelindung mah raka guru keresana jangan Tegal Merak mah punadi mah dina yuswa mah tapi almuna mah masya Allah
tergantung awak merenya. Nya itu hari awak pada ilmu putek kurang pantas. Di labah rambut mana jadi nus kakilan rabun. Aya teh nu karos ku pribados mah mikiran anak batur di pasantren. Loba nu nyalehkeun. Kakarek pangarek kreup geus anu assalamualaikum. Jangan udang heula ayeuna santri cenah mau kalapa. Astagfirullahaladzim. Kayak gitu kumaha warah cenah santri warah. Eta teh sakit teh meunang warah cenah. Mun di warah mah gimana dituarin tangkalan. Oh atuh paingan cenah dipangmenangkeun ngomongna teh. Dipangmenangkeun cenah ku ajenganana. Ieu dipangmenangkeun kumaha saha tah bogadog. Sok mana di mana yakin tah mau pasantrina. Paling bage lamun papaok kanu sejen teh gupayaan pajengan. Tongok nu batur euy. Tah nu akang kok tah lauk kalapa cau alaan kanya kumaneh aya masih kalih beki mah. Ngan tangkalna beureun teh. Papan sok digaksa teh teh kucuk keneh ngan pake toba sangu teh. Demenan maling depan teh ilmu atuh santri. Tabiri dawe eta mah guru emot pribadi sebenarnya dijarasa kapungkurna. Almarhum almarhumlah teh. Guai baru dak rek ngaralauk mama ngan kudu bebeja heula kudu aya sopan cenah. Aduh, udah bisa amat ini kan mau ke daripada bebeja. Udah mau kuat bebeja. Bebeja mangke bari balik. Boloncok aja tak. Tapi boloncoknya jadi dikiai aja santrinya. Kunaon barokah masantren. No masantren mah gede kepercayaan masyarakat pokoknya jeung bisa ngajina. Teu bisa ngaji ge dipercaya. Geus balik teh kalembur di Arab teh ku kirina berang teh. Yang kira we kamari cenah mah lain cenah ayeuna mah sabat aya di lembur pangimamankeun. Nah, padahal ke di kobong tasawuf jamaah gitu. Baru datang keluar dipercaya jadi imam. Kena karena nanti imam anda orang kosopan sholat nembo batur mana imam nanti gitu. Kira kudu bisa. Jadi imam kira ger sholat. Alus babacana teh tajwid mafarijul hurufna beres. Ari geus beres teh sholat. Cek Pak Haji anu ngamamun teh jang kabumi heula. Ayeuna cenah Pak Haji rek ka pondok deui. Enjing tah ieu ti Pak Haji tah ladang imaman teh senuntut. Gitu. Ai geus waktuna uih ditanya. Betah keneh teh cenah di pesantren. Betah keneh cenah Pak Haji tah ieu urusan pesantren juga dilepaskeun oge. Ngan ieu si nyai kaluaran ke SMP di titah pesantren embung, di titah sekolah embung, berarti keseringan kawin. Pas nisaniah ber. Geus hayangeun kawin, ai kitu teu aya nu katingali ku api haji, ai lain salira. Lain jelema lalaki loba di mana-mana ge nu datang itu tidak aya ngancan cocok jeung hate. Ari ujang asana cenah ku api teh asa cocok jeung hate ieu lamun boga minantu santri. Kumaha tah cek santri. Aduh, Pak Haji abdi walisieun teu kuat. Manang naon ka abdi rupa abdi budak gua jiga adukan jeung motor jiga adunan pantaran kieu. Rek kumaha abdi dipandang kagableug eueuh. Tah eta kitu teh kalatah kudu nyepot kepercayaan. Ajarkeun teh tawadu santri. Tawadu jadi santri. Jadi siapa kalah disebutkan teu bisa ngaji kepercayaan pan santri. Disebutkan segala terbukakeun eta tapi beungareun pan kieu santri mah nya. Cok lamun santri nu tadina sangsara tah akan di dieu. Dari kobongna di dunya modalna sangsara tinggungan baju nagi hiji pun jeung santri esok mandi pusing beuring sok dikekesep kita ka sawah tapi geuning ari geus boga ilmu mah teu
keunanya sangsara ge ayeuna keur dipondok kasakarupna jadi beunghar. Lah insyaallah yakin innamal usri yusra. Tu sangsara mah baikna bakal jadi beunghar. Kudu sangsara lamun hayang beunghar kudu sangsara nya. Jaga geuning budak abdi pasantren sangsara ti babareto geus balik ka lembur. Oh, tong euy sangsara nasib meureun. Bukan ada kestuman geus biasa kitu merenya ieu sangsara latihan di babareto mah balik ka lembur sangsara. Nah, teu ngangkat ka Rasul da geus tuman ieu. Ngan teu mungkin eta make kitu dina bungkus nama tina aya capek mah bakal beunghar ka kituna. Mata nyai-nyai upami hoyo karo beunghar teh ulah kantos beunghar. Hari atos mah jadi sangsara teh. Kedah kan pi beunghareun. Mending kana nuju beunghar, nyai mending kana pi beunghareun. Kan pi beunghareun tuh, sakit alus pilihanna berarti ngarti ya. Jadi lamun pi warang milik teh bicara gian teh mending ka putra ajengan mending ka ajengan. Mending ka sana. Jangan mending ka putrana galak berarti. Betul bahayang beunghar mah hayang terus jadi kiai. Santri mah can puguh jadi kiai kakar kemang kene. Ini kan geus puguhnya. Nah, rajingan Tegal Merak, Pasir, anjeun mah bodas segala rupana. Ya beunghar teh. Budaya nya mah ti kapungeun beunghar para teu ka ayeuna. Kai pribarosna sangsara ti barata para teu ka ayeuna. Sangsara ka ilmu teh gaduna naon gitu. Sok kawadul jeung batu teh bukan nyebutkeun teh boga. Pusing segala budak lain nu abdi titipan. Sanes nu pribados titipan. Dicanak mah kudu gaduhna lapor banyak titipan. Itu teu gaduhna naon. Pantenan ilmu mah itu ilmu naon sih nu gaduh dicukur ke suku batu. Baju pedang batu katanya dicukur ke batu teu gaduhna naon. Nah, para bapak kaum muslimin terutama kanggo generasi penerus para santri dari para sepuh ayeuna mah katingalina lah mah 100 tahun deui mah kalau kumaha ge. Paling oge marenan tatahunan deui isulannya. Ngan ari kahoyong mah kitu sanes bari parantos sadaya lami ge. Itu ayu umur mah yang masih kana lila, sakira masih kana dimanfaatkeun meureun ku umat gitu. Malah sok anu nyepatkeun kieu kadang-kadang dari waros beuki kolot teh beuki loba dinas kitu ayeuna teh. Ayeuna nyareos teh kieu cenah aduh nyata hoyong kehadiran mumpung aya keneh gagabah jeung teh sia kain beutkeun mumpung aya keneh siga nu sita kudu maot. Aya kitu cenah mumpung lah itu teh sing lah. Insyaallah lamun teu aya pamenganan naonna insyaallah ka kitu dan bisna keunah nurut mah teh ieu waktu 12:30 urang ngadoa we nya dan tadi ke parantos di Koling ajengan kitu dalam praktek jeung teh jeung haji mah hiji anu kene luka dua segala cukup sok sing lami nya sing rami deh itu mah jajakeun putra panutarna sedang nikah ka dieu teh itu lamun camplang kayak budakna kudu camplang di dia. Ieu ngedukung putranya. Tadi geus dikoling, mata alhamdulillah nih pawas. Da pribarosna dina ieu waktos palinten ngadoa ka hiji nu sami hadir ayeuna mudah-mudahan mun masih keneh garaduh dosa ulah ka arui sehingga ku Allah nu Maha Kuasa dihampura dosa. Nu kadua bilih kada dieu teh nyarana panyawa. Dan itu gini, bermujira dagang keneh banyak katanya, geus rupa-rupa ganti-ganti. Mudah-mudahan samulih nanti ya tempat teh panyawat nu nyampak dina diri urang. Dasar ge jigana boga panyakitnya, penyakit ngedul jeung koret mah bangun aya di sararea. Muga-muga ku Gusti Allah dileungitkeun. Lo katilo bilih garaduh sametan, garaduh sametan teh. Tinggal balayarnya isi kabudut ka bawah maot. Hoyong teh lunas sametan.
bayar. Jadi dibayar malu nasi lama lagi. Dan mudah-mudahan Allah nu maha kawasa maparinkeun jalan sehingga urang sadayana ulah kamot kecuali lalunas gelah hutang. Diri amal ibadah urang jaga di Mahkamah Agung Rabbul Jalil dipake mayar hutang kanu ngahutangkeun. Mata nu ngahutangkeun mah kudu jojoh bari tong nagih keuni cengceringan jam kebelah itu. Nambah dikitukeun kuduna lamun sakira-kira nu ngahutang teu gaduhan jam mayar pasihkeun teh. Cuma kumaha hayu di jangkekeun. Kumaha lamun batur teu bogeun amal, pakene barada saurang dibebrekeun ka batur. Jadi nu ngahutangkeun mah teh rugina. Nu dikebelah dituna ge untung wae. Nu rugi mah nu boga hutang. Maka mudah-mudahan nu gara bisentan ulah waka maut sehingga lunas-lunas nutanana. Amin ya rabbal alamin. Salajengna ngadoakeun khusus ieu pasukan pesantren lembaga pendidikan Islam. Mudah-mudahan sing beuki maju ngan maju ya teh tergantung painten kumaha pengurusna, kumaha pembinana. Lamun pembinana beuki kolot beuki hingker tanagana teu aya pembantu nu leuwih kuat misalnya nya meureun kang teu bakal melempem. Tah wal sakitu mudah-mudahan ayeuna para putra mantu sing mampuhnya nuluykeun perjuangan sepuh. Dah teu kudu gede lah ilmu teh, nu penting manfaat. Da gede kumaha ge aya teu manfaat mah nanaonan. Hayang manfaat ilmu hiji kudu nyaah kana ilmu, kudu reueus kana ilmu. Kumaha reueus kana ilmu teh amalkeun. Cek pareposna bisa ilmuna hubungan saukur bisa jurumiang ge sok amalkeun. Engke mun manfaat mah bakal bisa imriti, geus bisa imriti bakal bisa mutamimah, geus ditambah bakal bisa alfiah. Bisa alfiah kaituna bakal bisa kana ilmu bade bayan sareng ilmu ma'ani terma ilmu usul bakal apa? Lamun manfaat. Anu sababna da ari manfaat mah nya ilmu dina pendek jadi panjang, dina leutik jadi gede, dina setik jadi loba. Eueuh bedana sapertos pepelakan. Anu ku urang dipelak bari diurus benar-benar pasti bakal biasa berkembang. Tapi lamun ilmu teu dimanfaatkeun, teu diamuk sanajan ilmu na kudu paripasna. Timun ahu nyawa sorok rangge ke kumangke maya tak kubayang. Ari teu diamalkeun mah paling ge urang nyawan peureun ka batur teh. Dah cenah nyawa madana sia eta masantrenna sakedeung kalpur kudawe ilmuna. Batur mah padahal ucang angge dina panggung anu nyawa dihanapna tuh. Naonan padahal nyawa mah nya power anu bisa kitu, nu teu bisa ge nyawa mah bisaeun. Contohna upami urang ningali meja atau nepi panto teh harewal. Pan misale nyawa urang ieu teh panto teh buatan saha juga buatan cokor bisa nyawa teh. Kumaha mun kapupingeun tangkul nyeuna. Cek nu nyeuna teh nanyen ewek terus atuh pamumeankeun nyasat cenah. Bisaeun nya. Da kita teh sok cacawa teh rata-ratana ilmuna geuning ngan teu manfaat. Ulah mending nyawan mending dicawan. Mending dicawan asal manfaat ilmu urang. Naon sabab supaya nama wawasan. Ulah nyebutkeun nyalahkeun teh. Kuduna benerkeun urang nu salah, batur benerkeun ka urang. Tah kudu atoh kemudian nyalah benerkeun kitu teh ulah nyebutkeun nyalahkeun ka kieu. Atoh yen urang salah dibenerkeun. Cenah urang kukuh bener, batur nyalahkeun ka urang, pangambekeun wae deh. Kan sama berarti beda paham. Namahan wawasan ke urang tuh cokot hikmahna nya ribados kabungkur itu di pondok kasangman bapak ti nyalindung tadi gini ribados mah da guru teh sok disebut teh sia asnawi sia kehe cocok jawab cenah ku sia ada terus ka jawab nu apal lu biasa teh itu bisa nya oh pami ajian tinggal merak mah ditanya teh tara dianu kotak makan cair aja itu kotak kita asak dengan rambut cair aja no gitu dah otaknya halus. Sia benten kanu sanes upami kanu sanes ngata kata bapak kita Kang Samsudin, Kang Dayat, Kang Alos, Akang guru teh sopan kabarodos sia
mantap lebih ke ayeuna lamun pada nyarekan teh genah atau datungna di balik seperti sia. Udah lamun aya santri di sisi aku guru kudu atoh teh. Di sia lain ngaji sini kudu atoh. Yang telah kabur di sisi aku. Itu mau menang ilmu gitu mah keren. Kudu atoh. Mantap ibadah selama di sejarah sebarda ayeuna. Lamun di sisi ati yo sianya ah. Kudu atoh. Namun supaya nggak kepok cerita otak itu dikepok deh. Ah, salah kamu sok ngepak meja. Ayo budakna tidak belat ngadadak tinggal ke bapakna meureun teh. Gebrak kita. Parenjal. Tong pulungnya gebrak teh gebrak otak mana supaya nyari. Nah, deh. Di kadang-kadang sare mah kudu teh hujan, tadi ya hujan, tadi hees gitu mah. Bang otak. Seperti gebrakan gitu, naik ke cicing di gebrakan gitu, naik jenak embung baik balik lah, itu mata mentung teli secara lagi namanya, kayak wah mereka gaji kiai, tapi sana jangan balik itu bukan barokahnya, hari barokah mah orang barokah ilmu, tadi barokah pesantren, barokah pesantren, nah barokah pesantren balik jadi kiai, sana jangan balik pangdulna. Barokah pasantren geus heubeul mari kalau kagung sanajan ngadeun hees ge pan beunang pasantren kalau kagung waduh da ka reuwaseun jeung nanya wah kita kagung pasti jadi jelema rek jadi jelema kumaha kok wen molor balik pulang paling rek jadi jelema kumaha cing sok eta lamun sakira-kira ngadol tilu ulah sok ngakukeun jadi itu ya beunangan nah, ayah barokah pesantren, ayah barokah ilmu, ya ilmu teh dimanfaatkan pasti sahur ajengan kita ini hasil natijah tina mukadimah orang getol ngaji teh bijil natijahna barokah, boga ilmu manfaat barokah, eta lazimna atanapi faedah samrohna bijil barokah, laki mudah-mudahan abdinya sing barokah ilmu. Tepur di kitu-kitu henteu asal urang boga ilmu manfaat dia melakukan pasti bijil barokahna. Gitu. Eta mah barokah mah buah natijahna tina mukadimahna urang ngamanfaatkeun ilmu. Mah yang ilmu barokah aya amal henteu. Eka guru cululur. Dititah kumpulan satahun sakali ge maksudna supaya dicas urang murid teh. Di aku ku guru, murid ngaku guru, guru ngaku murid. Nah, satu sama lain saling gunakan. Orang teh peperni mulang tarima bentuk materi geus moal bisa, kanu tiwan. Sainung bapak geus moal bisa, ka guru geus moal bisa, kami toha ge moal bisanya. Mulang tarima kami teh moal bisa. Moal, tapi sok loba jelema nu ngabarikeun di toha. Sadumeh teu barang bereng meureun di toha teh. Gagabah eta pamajikan urang pamere ti mitoha. Sakitu padagna. Menang ngurus mitoha pileletik, tiris disibutan, herdang di keberan, gering di umbaran, bodoh di pasantrenkeun, disakolakeun, ari geus pintar, geus meujeung aku ngokos dibikeun kami nantuk. Kira teh nyanteng gitu mah. Baru disalahkeun wae. Nah, sehingga eta ngarah manfaat ilmu, barokah ilmu, dimanfaatkan ilmu disifat pasti bakal kecil barokahna. Terus barokah urang teh ngaji teu pati sabaraha lila. Itu bari ditahan ku otak bieu misalnya. Tapi hikmah kan janten Bu. Kitu nya saur akan ring tadi eta teh nya. Batur malam mun ditutah-titah teh ku guru teh nyumput. Lumpat teuing santri teh saran kitu dah. Dititah teh ku guru nyumput lumpat. Ai pribadosna ditahan we tadi sia. Dan nulindak sebenarnya betul lumpat. Tupanukeun, sakabengna mun keur bunga teu sadar teh. Keur bunga. Tapi hak naon hasilna kana hikmahna ayeuna terus terang kabeunaknya ladang hikmah kami janten guru bahkan seueur dirinya para sepuh para guru nu kapungkur masantrenan itu pas mama sampur gitu nya bisa disebut bosan mah eta teh dengan berus dah kabuna
ngangon rumah cenah di Bangkalan Madura ya itu tukang tos ngamos gitu ngangon rumah wina jadi ulama besar nah hikmah kan janten guru nah lain bulan diturutan cek guru teh cenah maneh mah bane tong ngaji uruskeun sawah engke balik mah bisa balik mah tong burung engke bisa balik mah gitu dan margina area ina mah jauh sareng kapungkurnya eka punggur mah ajenganana ilmuna ararageun amalna ararageun ikhlasna kanal ari ieu mah kan aduh kurang-kurangna mah lebih nya dina sapertos perjalanan para ulama ka punggur tapi insyaallah ladangna hikmah mah itu ngan ulah haid mah unggul udah jeung ngaji teh cok aya jalmi anu salam kaprah jelema parwasa yang bisa ngaji ari ngajina henteu rek bisa kumaha bisa cak ditaroskeun ka guru ku almarhum kamana si anu ya teu ngaji saung naon make puasa hayang bisa ngaji kaliru sia-sia itu hayang bisa ngaji puasa ing ngaji henteu ngaji kajian teu puasa gitu pada itu ngaji mereka bisa kumaha merenya ieu barokahna ti para guru urang sigma akhi cenanya atanapi ilam anak ulibal ini layanal ilma la yantabudi illa bi ta'dimil ilmi wa ahlihi wa min ta'dimil ilmi ta'dimul ustad yaitu ngahormat ka guru kurang ulah aya noda kami janten guru piteungeunahkeun piambokkeun anu janten guru bal bener sadaya ilmu badag ge balah aya sejarahna geuringna lurah santi cenah kapungkur di pasantren agung dicanak jarah ku guruna ka guruna deui pas ditu teh nuju ngaos meureun ari ngaosna teh da malum jalmi meureunnya aya lepatna duka teh keur cobaan ka santri jeung kana buah eta mah dikitukeun teh baru saur eta santri teh mama cenah ka guruna teh ngupingkeun meureun guruna deui nuju muruk pas muruk teh tah buat teh ngahajalpat atanapi nyoba ka urang tepat ai bahasana teh aing cenah ieu buruan teh barala teu ku tasreh ku kinayah ibaratna teh tapi eta guruna ngartoseun oh berarti ieu jelema teh seolah-olah tahkir teu ngahinakeun janten guru balikna ilmuna badak jadi tukang ngorobayawa cenah kitu tah nya bisi kitu matak sing hade ulah aya noda panjanten guru eta barokah guru barokah kitab aya barokah kitab ge urang mulian kitab sing loba tapi lamun hayang barokah kudu dibacaan wah yo mulia tadi dibaca tara padahal teh lain toko kitab lain baca sekali-kali tah loba kitab batak sieun jelema dari baros puisi aya anu nyorong aya nu ngarentong tah ti Bogor Sumbi aya masalah naon eta pernikahan pas di bumi teh seueur kitab da tedekeun pok ya naon kitab ge wah bener barokah si kitab teh ya nanti lamun kumplit barokah eta insyaallah lah sieuneuh naon oge kitu nurek nyeret kumaha jadi sieuneuh tah eta barokah kitab mudah-mudahannya para ulama sebagai warasatul anbiya di hadza zaman wallahu maha kawasa senantiasa tambih ilmu amal sareng ikhlas sareng istiqomahna amin ya Allah ya rabbal alamin para santri sadayana anu masih kena di pondok pesantren harapan generasi penerus para ulama nu ayeuna mudah-mudahan sadasi hasil ilmu nu manfaat keuna teu jara di kieu ge nya asal boga ilmu nu manfaat jadi penguasa jadi pengusaha heg wae nu penting baroga ilmu agama ai boga ilmu agama meureun jadi naon jadi nu saroleh jalujur balalener kunaon atuh geuning teu jalur meureun teu barogeun ilmu agama teh ayo tos ka ilmu agama rek jadi naon ge heg wae teu jadi ajengan jadi jangan ada tanggal teh teu gampangnya nah ieu mudah-mudahan sing harasil ilmu nu manfaat itu da ari pas ka ilmu manfaat mah kugus dia bakal dipernahkeun sanajan embung-embung oge jadi kiai da kugus diatur kitu nya ngan syaratna jadi kiai mah kudu masantren teu masantren mah sanajan bari sakola ka luar negeri mau jadi kiai mah sok aya mun sakola ka Eropa ka Amerika balik jadi kiai ayo waya mending keneh disadar we teh dieu lah balik jadi kiainya itu ari kiai mah pada batasna bahkan bujang-bujang nu hirup terus mot oge masih kene kabaca-baca kan itu nah kual sagituna sok generasi penerus anu bakal kapayunan masa nu bakal datang mudah-mudahan sadayana hasil ilmu nu manfaat amin ya Allah amin atuh akang anu ngabimbing ieu pesantren
mudah-mudahan ku Allah dikuaskan yuswana disareng sareng cager kondisina rohani sareng batina sadayana sakeluarga nu parantos nikah ti payun kaduh putra atuh sarengna jang Mansur painten parantos kaduh ayeuna katimna tos garaduh deui painten akang teh ayeuna mah tos teu gaduh beban nguruskeun budak meureunnya tos barak masing-masing tanggung jawab tah weteuna tos lagas meureun nguruskeun budak mah mandu aya nu kurang nguruskeun putrana bahasa kituna mudah-mudahan anjeunna saperti tambih ilmu amal tambih ikhlas tambih istiqomah amin ya Allah ya rabbal alamin tupina para bapak ibu putra putri sarena cekapkeun margi waktos pantos ngalangkungan biasana tara duke jam sakieu nya ngaos teh di mana-mana oge jam 12 malah sababaraha tempat anu panos kalaman ku pribados lamun ngalangkungan jam 12 terus teu sadar mustamina ya puasa itu mudah-mudahan seperti ieu pangaosan dikawit ijab tiga saterasna ayeuna sehingga dina panampian Allah Subhanahu wa taala naon rangkaian acara usahakeun keluar tina ridona Allah mudah-mudahan Allah namparkeun pangampunana nu ayeuna ridho Allah mudah-mudahan Allah nampi kalayan mudah-mudahan sadayana teh balasan anu utama di dunya sabarin teu matak ngaganggu kana balasan akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ya Allah ya rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu wa inni ilaika minal muslimin rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu waj'alni min ibadika sholihin rabbi hab li min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a Allahumma barik lana fi awlina wa la tadurhum wa fikum li ta'atik wa rizqna birahum bidarain birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ya Allah ya Rabbana barakallahu baraka alaika wa jama'a baina fi wafiyatin wa rasukhum nasran mubarakan birahmatika ya arhamar rahimin Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar adkhilna jannata ma'al abrar ya sayyidina ya rabbal alamin Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina nurana wa ighfir lana innaka ala kulli syai'in qadir Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal arhamur rahimin wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Rabbana nas'aluka al-ijabata bisirril Fatihah Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.